atau Syarif Muhammad Zakaria. Wa ila hadratin nabi al-fatiha. Alhamdulillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Halaman 53 tilu jajar ti handap. Bismillahirrahmanirrahim wa akhiruha sareng ari akhirna maqomat. Ari akhirna maqom yakin maqomatnya. Disebutkan wasiatu tisi teh ya. Ai akhirul maqomat wa huwa ari maqom akhir teh a'laha. Eta pangluhur nama komat wagoyataha jeng antek nama komat lama koma badaha tema kom sabada eta makomat mana tah eta antakuna yen aya yen kabuktian aya kabuktian antasiro yen jadi anjen anta tegasna anjen takin bimurudihi ta'ala kalawan kersana Allah subhanahu wa ta'ala. Makom anu akhir tina perjalanan menuju suluk urang kagus Allah Ta'ala nyata segala perkara geus eueuh gerakan jeung karep urang nu aya gerakan Allah karep Allah urang naon atuh urang takorum bungkul ka Gusti Allah panai ta'an wujudika wa amalika wirudatika teu ngaku anjeun kana wujud anjeun jeung amal anjeun teu ngaku kana karep anjeun katutup wi wujudillahi ta'ala dina wujudna Allah Ta'ala wa amalihi jeung katutup ku pademelan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jalma sasaran anu utama dina perjalanan teh sing nepi ka hari-hari urang teh urang lepas teu boga karep teu boga bisa teu boga daek teu boga pagawean dan sekadar orang jadi mahaluduhur tempat tembongna pademelan Allah sifat Allah tembongna tidinya orang bisa ngintipkan ayana dat Allah dibulah ditun eta makhluk wa idratihi sareng irat Allah patakunu mangkaya anjene patasiru jadi anjen anta aripan lamun orang sehari-hari geus ngaleupaskeun karep tengaku gawe tengaku bisa jeng lek urang nu aya kudrat irat Allah nu teu pisah jeung irat Allah Ta'ala tasiru aripan jadilah ngaran jalma teh arif ngaran arifin ngaran tadi nama abidin naik kana jahidin salikin atau muridin naik deui kana arifin palabdu ida sobaro magari jalma dinalika sobar bima qasama Allah sobar kana perkara geus naktir ngabagikeun sagus Allah Ta'ala bi kasih jalma ahli kasih bi kana ma ahli kasih abdu rodia ridho si jalma. Jadi jalma di mana manehna geus narima sabar narima kana bagian Allah Ta'ala. Kana kismah Allah Ta'ala. Seperti dina rezeki. Aya rezeki madmun, aya rezeki maksum. Rezeki madmun anu sapopoe na. Keur anu mikuatan sapopoe di urang. Rezeki maksum bagian tina milik. Bagian tina rezeki jeung bagian tina milik urang mamluk maksum. Moal pahili bagian urang jeung bagian batur. Bagian urang moal aya anu ka batur datangna. Bagian batur moal datang ka urang. Lamun jalma ini geus sadar kana sobar bima qasama Allah bihi moal nemen-nemen teuing ngarangsang hate jadi ngarasula da sakumaha oge ayeuna gerakan syariat urang lamun Allah Ta'ala teu ngersakeun moal kaudangnya urang bagian urang ah kana urang mah geus aya bagian ti dituna kudu usaha lain gitu maksudnya maksimalkan dina syariat tawakal urang kalau Ta'ala gitu
Ulah kena bagian misalnya bagian ti Allah na ah imang saya sare we mesti lagi saya bagian ti Allah taala gitu. Panai syariat. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Cara badag luar nanya din ayat syariat ya mah. Allah taala mal ngarubah nasib seseorang. Amun eta jalma teh yang nasib hayang teh hayang ngarubah nasib sorangan manehna. Jika panerinya takdir Allah teh, sing ingat hakikatnya nya. Tapi perubahan eta teh dirubahkeun ku Allah tadi teh. Allah al-Muharik, Allah al-Musakin. Allah nu ngarubahkeun, Allah anu nyicingkeun. Lamun ayat syariat langsung disusul ku ayat hakikat. Lamun keur kapanggih urang jeung ayat hakikat barengan ku ayat syariat. Sagala rupa perkara Allah taala anu nakdirkeun, Allah taala kawasa, makhluk mah teu aya daya, teu aya upaya. Ah aing ngamal usahakeun beda. Teu boga upaya ieu anu mah. Kumaha Allah we eta mah jabariyah anu kitu mangaranna. Lamun ayeuna syariat tungkul mah kitu nya qadariyah, kafir eta teh duanana nya. Jadi urang maksimalkeun dina syariat bari tawakal ka Gusti Allah taala. Ngan jalma di mana geus sabar hatena ingat sobar karena bagian ti Allah taala kismah ti Allah taala moal pati teman-teman tingkah rasul kilang bara tenang kilang bara ngeunaheun moal nu penting we ngarasulana urang usaha kerada kurang ye penghasilanana ingat ada bagianana kumaha da gusti dituna ge poe ieu teh kasakieu atuh bagianana gitu. Sobar berentah lamun keur kurang nalika meunang kauntungan. Itu jadi ujung, itu jadi kibir. Lain bakalan benang mana yang ada bagian ti Allah. Syukur beradanya, syukuran tak. Sengenangan tak lawan kita mah. Mun ingat enak hiji wanya jampe hirup teh. Orang ingat segala rupa teh. Teu kaluar tina bagian ti Allah Ta'ala. Tak boga jampe sakit tu hirup teh. Sugan kirang bara ngenah-ngenah rada tenang weh hirup teh. Kulantaran orang teh ingat kena bagian. Rontokan itu, rontokan dia, gabrukan itu, gabrukan dia, ulah kubatur urusan dia. Teko paya seutak seutik, suudon kubatur. Teingat karena bagian, padahal seumur hidup gus ayat satu tanananya. Lamun cara sanggup tema biasa sabara kintal gus ayat itu, sabara ton anu bakal jadi rezeki urang. Sabaraton anu sakadar jadi mamluk urang. Dan segitu aya rezeki maksudnya, aya rezeki mamluk. Mamluk ke milik. Rezeki mamluk mah loba jalma roba rezeki mamlukna seetik rezeki maudna. Rezeki madmunna rezeki sapopoena leutik. Ari mamlukna loba mobil ribuan. Sawah lega, pabrik loba manehna usaha di darat dicai ampibi gitu mah hirupna teh tapi rezekina leutik rek ngadahar jengkol jadi cangkeng rek ngadahar anu bangsa gurih-gurih darat kan ku usul ka Allah ka karido Allah ah kemana sobar we tapi teu ngajalankeun hukum syariatna teu dijalankeun ibadah dohir lalawara kan ah kepada menang ridho Allah masana janti barang itu bisa gitu dan ridho Allah mah ayana dina sidik jeng wusul sidik jeng marifat sidik jeng tajali kagus Gusti Allah taala tajali diceritakan nur awal nur akhir hakikatul wujudiyah diceritakan alam jabarut alam malakut alam ijah salat tara mah menang ridho Allah jumah sakarep-karep ayo ngejeruk pipir masjid jumahan tara lain jelma sidik nu kitu mah lamun menang ridho Allah nu kitu mah ridho Allah mah dina sidik jeung maripat teh sanajan ngaritakeun maripat ayo syariat teh teu bener nyamun menang ridho Allah tadi mana jelma ngesobar maka jelma bakal menang ridho wa idari radia kana bimurudillahi di mana manehna ridho maka eta jama nuturkeun kumaha kersana Allah moal boga karep sorangan wa idarodia kana
bimuradillahi ta'ala payabna an fa'lihi wa haulihi wa quwwatihi. Wallahu alam. Kantun itu tahan cana wa idza rodia cirian kana bimuradillahi ta'ala. Mana Pak Amil ngobrol ndak? Pak Amil nganu jelas mungkin merenan temenak di malam minggunya Sabtu engke sanes Sabtu engke pertemuan silaturahmi umum disuhunkan karena Allah kasadayana hadir orang ke papangi jeung babaturan-babaturan geus pernah kenal nucan pernah kenal tapi seperjuangan sajalan jeung urang dina agama moreksi ti syariat tapi ka hakikat kitu nya dulu-dulu urang Bandung urang Tasik urang mana ke papangi urang ieu orang-orangna nu tukang ngaji ma'rifat teh cenah teh batur mamureun geus di mana mah urang mana kakara ngaji na ge urang bisa ge studi perbandingan studi banding jeung babaturan ngobrol di mana kumaha perjalanan hirup kitu nya mungkin waktuna Sabtu engke pagi yang disunkan karena Allah nya sadayana urang hadir orang kan ya ulah ngarep-ngarep papang ijeng cai ijeng nano mau we sorangan lah katanya mau sorangan itu orang lamun sok dahar heula atau mak mekal gitu lamun sok orang ngaleut yang ngaleut heula gitu cek paribasana ulah nunggu-nunggu hal-hal lain. Nah seterusnya kanggo pangaosan wengi mingguna diganti ka beurang we Sabtu jadi malam mingguna libur Sabtu na orang ngaos gitunya Sabtu silaturahmi orang malam minggu na libur gitunya. mungkin aya sababaraha kepergian anu bagi diurgikan ku salah satu panitia kata Pak Amil isim kuring sakit pehatur wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli